Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi Dahlia, wilujeng patepang dangu deui sareng sim kuring kidalang sendari Wanda dina acara si Cepot Ngagoda. Cepot ngagoyang Dahlia. Dina dinten ieu, sim kuring bade ngabantun carios dina judul Ngarona. Wilujeng ngadangukeun. Cepot ngagoda. Ngagoda saha atuh, Mang? Si Cepot ngagoyang Dahlia, Jang. Wala Mot naon Kang? Dewek ayeuna kabagian jadwal ngarona deui. Ngapan bareng jeung urang atuh? Oh, jeung si lain Mot. Heeh. Heeh deuleu euy. Wayahna kudu ditingkatkeun deui euy di lembur urang teh nya. Heeh, bah loh ayeuna teh asa loba pisan kejadian di lembur urang teh. Loba kajadian jeung loba nu laleungit ayeuna teh. Heeh, kamari teh cemimin kamari. Kunaon? Heeh, ngitan maena. Maena? Wala. Benernya kamari oge dewek euy senal nu leungit teh euy. Leungit di mana? Meuli leungit deui, meuli leungit deui. Anu terakhir mah pasirang-sirang eta mah euy. Nah. Anu hiji hejo, anu hiji pegat deuleuh. Pasirang-sirang atuh eta mah pegat. Heeh. Anu karunya mah eta cetitin. Naon cetitin? Cangcutna leungit cenah euy. Naon mah cangcut leungit? Deuing jang naon eta bangsatnya? Ukur iya biasanya mah coba ke pengasihan ke dagang lo kosong lo mana butuhin biasanya mah gitu lainnya naon karunya lah meninggang eta cangcut leungit ka panganten anyar. Nah aku naon gitu. Hah? Nah aku naon jadi karunya ka panganten. Karunya calana jero naik maka calana jero naon. Kabayang panganten anyar rabutannya meren. Makai naon pernah kejadian hari tage. Ayah panganten anyar kumaha gitu. Malam pertama eta mah euy. Malam pertama teh aduh karunya eta mah kalakah paringsan panganten. Pingsan kunaon panganten malam pertama? Reuwas panganten teh. Reuwasna? Hah? Reuwasna? Anu panganten awewe reuwas. Barang, barang eta. Barang nempo. Barang mukakeun calana lalakina. Dina calana jero lalakina aya tulisan. Naon? Kedala berat bersih kurang lebih 200 kg. Pingsan awewe na tuh. Nah ya tulisan gitu cacak berat na kumaha bentuk na kresong. Sing horeng setelah diselidiki eta lalaki na teh maka calana jero urut karung aci tarigu. Sing horeng nah ari pas gitu teh dulu. Naon deh ta eta lalaki na kesarua deh. Naon pingsan di sana? Reuwas, barang mukakeun calana awewe. Berat bersih sarua. Hah? Berat bersih sarua. Lain. Naon? Barang mukakeun calana awewe, ne? Dina calana jero awewe, na ieu tulisan. Naon? Kedalaman lebih dari 2 meter. Oh, kumaha nyusulna jadi ngan 17 cm geus. Teu bisa dirojok. Sing horeng setelah diselidiki, eta awewe na teh make calana jero urut sepanduk kolam renang sing horeng. Ulah sajieun-jieunna. Oh, da loba bangsat atuh meureun. Loba bangsat ayeuna mah duh. Karu. Mang. Weh, di saha wae ayeuna urang ieu arona teh. Teuing si Udin aya si Udinnya. Kamari si Udin. Tulu si Kastop. Si Kastop aya. Aya miluan heuh. Jeung urang jadwalna teh lain. Jadwalna teh jeung urang nganjigana mah ka heesan ieu teh euy. Nah, si Kastop ka mana? Teu wae ka dieu soalna. Karunya si Kastop teh euy. Kunaon? Munding na keur sare. Hudang-hudang tandukna eueuh cai. Wah, naon jadi kitu? Heuh, di bangsat. Waduh, kata bener. Komo si Mas Tarjo? Naon si Mas Tarjo? Samet keur sare. Hudang teh emasna eueuh. Wah. Heuh, kari Tarjona we. Mas eta, Mas berharga. Ah, bener ayeuna mah mot euy. Bangsat teh benernya. Man aya bangsat nu nyahan kamari. Wah, di mana aya bangsat nyahan mah? Eta jang ieu. Jang Maman. Kumaha jang Maman? Heeh, pan miara hayam tilu. Nah ditempo deui teh pan aya 5 jadi 5. Nah jadi 5. Ku bangsat ditambahan jeung ngawatireun. Teh si Maman masangsara meureun nya. Bener mun kitu mah bangsa teh wah. Wah eta bangsa teh husnul khotimah ka kaituna euy. Alus teh euy. Kan kawayang anu boga anak boga dua anak dua, ya? Tambahan kumaha jadi tilu. Heeh.
Oh, di renungan itu cocok. Ayo nama mata kudu diningkatkan keimanan deh benernya. Eta teh jelema anu ngabangsat kitu teh imanna teh kurang teh. Padahal lamun teu nempo oge nya manusia tapi Allah mah mauninge. Bener. Ngan alusna teh Allah mah tara comel euy. Oh, mah tara comel kumaha? Heeh, da aya oh kabejakeun man. Bangsat dibejakeun ku Allah eueuh. Paling ku CCTV. CCTV ya, palingnya nya. Heeh. Meri kamari ge kakatok we. Nah, meri ka. Heeh, eta si eta mah si Jang ieu Dadang. Dadang nu lebak. Heeh, nu dilebak. Kok tetengan eta meneangan meri. Oh, wah diisuk jedur nepi ka sore jeder. Barang peuting meureun diinget-inget manehna teu boga meri. Tekuk si boga meri. Naon diteangan atuh boga meri mah? Heuh, teuing eta. Da matak salian ti kudu neangan bangsa teh urang teh kudu neangan pikiran. Suga teh kudu neangan meri. Heeh, ha? Suga teh kudu neangan meri. Apan merina eueuh? Oh, kitu nu matak teh ge. Da mot di dinya wayahna we nya euy. Baturan dewek euy. Heeh, da keur moal tapi saha teu moal kopi aduh di mah teh keur eueuhna naon. Eueuhna naon? Eueuh. Atuh eta we aya yeuh. Dieu nu tina arang atuh sieu teh. Wah, na ari akang. Heeh. Arang hayang ayang amis mah tempoe beungeut dewek atuh. Pan beungeut dewek mah ada manis-manisnya. Nah, ada manis-manis cemeng gitu. Cemeng bukan sembarang cemeng. Kakarek di kudidihnya dewek disebut cemeng euy. Nah, kunaon gitu. Mito haing eta wani nyebut cemeng. Nyebutna naon? Nyebut marmot mah gitu. Heeh, lumantak teh. Kudu ngamankeun nya mot nya. Keamanan teh urang teh kudu nimbulkeun keamanan teh ku dirina sewang-sewangan. Lain ukur kewajiban petugas. Ulah, lain kewajiban petugas, lain kewajiban polisi. Ulah nepi ka ngoci-ngoci panto oge urang kudu nitah polisi. Da ngamankeun mah ku dirina sewang-sewang. Tah eta. Heeh. Sebab naon cing Mat? Naon, Mang? Ayeuna keamanan teh kan aya di Bapak Kepolisian. Aya di bapak tentara. Nagara urang mah geus aman sabenerna mah. Ku pertahanan keamanan luar biasa. Ngan dewek kamari euy. Naon? Jeung polisi aya kejadian teh euy. Aya naon? Akang ditilang. Heuh tah nu matak teh oge kudu taat aturan di kitu. Oh, kitu. Lain-lain di tilang dewek teh dicarekan heuh. Nah, dicarekan ku naon ku polisi akang atuh. Kamari pan aya polwan harita teh. Oh, aya polwan. Heuh. Ngurunkeun dewek aya dewek poho teu make helm geus sok. Oh, ari akang atuh. Teu make helm eta dieureunkeun ke polwan. Prit. Eta samemeh polwan nanya, da pasti ieu mah nanyakeun helm jeung teh. Wah, dipiheulaan ditanya ku dewek. Mata nanyana. Ibu, maaf jeung teh, kenapa tugas ibu tidak pake helm? Tidak pake jilbab. Teu make jilbab polwanna teh euy. Oh. Jeung teh, ibu maaf kenapa tugas tidak pake jilbab? Eta mah polwan ngajawab. Walaupun saya tidak pakai jilbab, tapi hati saya di jilbab. Wah, bisa. Bisa eta mah polwan ngajawab. Oh, bener ari. Tapi da bener deui nya. Heeh. Tuluy nanyakeun ka dewek teh polwan teh. Terus kenapa Bapak tidak pakai helm? Wah, ku dewek tadi jawab we. Kumaha teh? Iya, Bu, biarpun saya tidak pakai helm, tapi hati saya di helm, Bu. Cing. Selamat dari tilang. Hah? Selamat dari tilang. Oh. Heeh. Tuluy dewek teh maju deui, selamat. Hayu pas kitu dihareup aya razia deui. Wah, polisi polwan deui. Lain polak ieu mah. Oh, naon polak? Polisi laki-laki leuh. Ya polak, aya polak. Heeh. Hayu dewek sieun deuleuy, heuh da sarua da. Tuh pakai helm kene pandewek teh nya. Oh, diurunkeun prit. Selamat siang, Pak. Cek dewek teh malem. Nah, malem. Udah dewek make kacamata hideung, Pan. Jadi asa puting aing mah. Langsung ke dewek nanya, kenapa Bapak tidak pakai helm? Saya pakai, Pak. Ingat tuh dewek teh boga helm nu dihanap. Heeh. Hah? Helm nu mana? Helm nu dihanap. Aya helm leutik. Ku dewek teh dibukakeun resleting teh. Tuh Pak cing tengah ngehelm cing tengah leutik. Eta mah eta polisi bari merong heueuh cenah helm baja terus cenah kitu. Ah na ari akang atuh. Heeh, lumatak teh ge. Tuluy aya budak leutik. Budak leutik. SD tamanya. Heeh.
Sarua deui teu make helm. Tukang ngendewek teh. Heeh. Sarua ditilang ku polisi. Dewek mah selamat pan. Heeh. Eta mah ditilang deui. Prit, adek kenapa tidak pake helm? Saya pake, Pak, nurutan dewek meureun. Sarua dibukakeun slating. Dibukakeun slatingna. Waduh. Hayu budak leutik mah kan can make etanya can disunatan. Heeh. Dibukakeun kitu teh di talolkeun kitu teh. Heeh. Polisi ngajawab. Kumaha tah? Nah, adek ini mah bukan helm tapi kupluk. Candi keureut weureunya euy. Heeh. Aya-aya wae atuh. Aya-aya wae matak dewek mah lah kudu taat aturannya. Nya atuh Kang, aturan teh lain keur dilanggar, keur ditaati. Keur ditaati, dan dewek oge lain cawokah ieu mah nya. Heeh. Sabab pengalaman. Pengalaman ieu mah. Ulah ditempo cawokahna mot kade. Tapi tempo mah eusi jeung kandunganna. Yen urang ka mamana teh kudu make helm. Tah, kitu. Dewek mah mandi oge make helm. Nah, Kang ni kusnon wae di imah di helm make mandi oge. Heuda mandi da aing mah di Cimahi atuh sok. Imah di bawah batu penjauh. Heeh, nu matak teh. Bener. Rek mah wae naik ojek sia teh mah. Heeh, nu matak teh ge euy. Aya polisi kamari. Ek nilang deui dewek. Wah, nah. Wah, dewek mah serba ditilang. Loba ditilang euy. Heeh. Soalna teu make helm wae aing mah. Heeh. Helmna pan digadekeun kamari. Wah, kana. Oh, ditilang pan dewek euy. Cepot, kamu lagi geus boseneun nu bersineun. Apaleun deui urang. Geus apaleun deui, cepot. Kamu lagi. Kenapa kamu tidak pakai helm? Saya tilang sekarang mah. Ye, Pak. Anu ditilang mah ulah saya, Pak. Harusnya itu tuh. Nuduhkeun dewek teh digigireun dewek. Aya saha? Hah? Aya saha? Aya nu make helm. Helmna dua. Aha. Heueuh nu hiji dipake, nu hiji teu dipake. Ta eta nu kudu ditilang mah, Pak. Yang naon ayeuna cenah make mau helm dua, aya hiji teu dipake. Mending ka abdikeun, Pak. Eta nu ditilang mah, Pak, cing. Heueuh. Selamat, Kang. Hah? Selamat. Aya selamat aing ditengor ku polisi. Ah, lumatak teh kemot. Pengalaman heuh. Ah, tungtung nama dewek teh. Oh iya we, cek polisi teh. Jik atuh, bawa heula helm. Hay SIM aya dewek teh nya. SIM aya. Terus STNK aya, helm teu mawa. Balik ka imah euy. Balik. Mau helm. Mawa. Balik deui ka dinya. Siapa sih teh? Eta ku aya nu tinggaleun mot. Naon deui atuh? Helm dibawa. Helm dibawa. SIM dibawa. Aya. STNK poho. Waduh, balik tinggaleun deui, balik deui. Waduh. Wah, nyokot aing STNK. Balik deui ka dinya. Polisi teh bari seuseurian nanyakeun ka dewek, "Aye maneh cenah kunaon bulak balik wae?" Geus kumplit ayeuna mah. Entos, Pak, cik teh. Helm geus aya, STNK aya, SIM geus aya. Kumplit, Pak. Aye maneh kos nulieur, naon? Aye maneh aye motorna di mana? Aye teu mawa motor gara ka dinya teh. Aduh. Motor nanu tinggalin mot, aduh ya Allah ya Robi. Limperan, dewek ngapohoan, masa kula nurutan dewek mana mau mot? Heng, akang pohon tak ana motor, coba ya si poho mawa sirah ti imah. Eh? Poho mawa sirah. Wah, mawa sirah ti imah poho. Ingat kan pasti sirah ke mana? Tinggalin di imahnya, pakai topi tuh, sirah anakku malir atau siap? Mot? Nun Kang? Ayo ah. I hansip teh ka mana nya euy? Leuing cing. Eueuh wae. Kalah ki wae lah. Ayo urang rada hareupan geura urang bari neangan hansip. Bari urang nakolan ieu, nakolan tiang listrik biasa. Sugan aya tukang kopi ngaliwat kana. Heuh, sugan aya tukang kopi. Heuh, hayo cah. Wargi Dahlia, tong ka mamana? Cepot ngagoda. Wih deui saatos ieu. Cepot ngagoda. Ngagoda saha atuh Mang? Si Cepot ngagoyang Dahlia jang. Kamana mot ieu teh nya? Hansip teh eueuh keneh wae.
tadi nama nggak SMS bilang, oke tuh lah, cina oke orang nyusul. Purum kene hidu. Teuingnya atau bos purum doi senau natu. Teuing itu, teuing pada drum na eueuh gitu. Nah, biasa nah hansip mah jeung drum aspal. Geus meunang ngajolokeun ti ditulna teh teh. Pasangan hirup mah nya. Heeh, papasangan hirup mah apa nya? Kidul kaler kulon wetan awewe lalaki. Hansip. Dina nu hansip. Jeung drum mah. Mot jeung kopi hideung do kitu. Ulah gapleh wae mot ah, ini namanya. Wah, pang hiburan we. Ngarona teh. Kamari ge aing aduh eleh wae euy gapleh euy. Ngaluarkeun balak opat. Ditipah ku balak utak eleh aing. Alah geus manggih kopi teh mah. Can. Hah? Can. Apaan ieu teh ningkatkeun sis kamling teh menambah mood kopi teh nya? Geuneh. Susu atuh susu aya weh. Wah, susu mah tebeuki. Wah, tebeuki. Ulah kita ngelobat deuing susu teh pan komo dewek pan ulaheun ku dokter deuh. Nah, ulah ku dokter anu susu kan. Hah? Kunaha ulaheun? Apan cek dokter cenah cepot teu meunang nginum susu. Lamun nyabak hungkul mah bae. Susu gelasna meureunna. Apa teu mot? Naon? Beda da susu jeung kopi. Beda susu mah bodas kopi mah tuh kadang-kadang hideung. Eta mah jawaban budak TK, budak SD. Naon atuh beda? Beda jawaban budak geus rada gede mah. Naon cing? Kolot mah jawaban kolot. Kumaha bedana? Memang bener kopi teh hideungna teh hideung. Ngan hideungna kabeh ai kopi mah. Tah susu mah beda. Naon susu? Hideungna teh tungtungna hungkul. Untung naon ku? Apa jadi kocekeun? Namblak di luhur gitu. Nanti susu. Naon? Assalamualaikum. Tah, assalamualaikum. Woi. Yohansip kerek datang. Aduh, ya mat cagar mat. Cagar ti mana heula ari maneh atuh. Hampura aduh nyeri beuteung euy. Aduh, ngadahar samal ada teuing pamajikan. Ya Allah, ya Rabbi. Alhamdulillah, mat. Naon? Sip, naon sip? Ayo nama tinggali atuk paslona pat ngeunaheunnya. Segala aya eno euy. Segala aya TV aya tuh. Jeur masang WiFi. Masang atuh WiFi euy. Nya. Paling ngantarang hidar mah nonton wae. Lain naon uing teh keur betah euy. Betah pisan sare di paslona euy. Nah, betah di paslona teh di imah. Heuh da diusir di kontrakan mah euy. Barang-barang aing hungkul kawe ieu teh. Paingan atuh. Ya ada masang WiFi. Dah. Pas udah cing yang apalah. Pas udah. Wah, sok atuh tulis. Sok. No. Tong beja-beja. Moal sok. Heeh, tong beja-beja. Moal sok, wae mah beja-beja sok naon sok. Tong beja-beja. Si Hansip. Sip. Maneh teh naon? Moal mah beja-beja moal. Heeh, eta password tong beja-beja sia teh. Kumaha eta? Moal. Passwordna ku aing eta ngaranana tong beja-beja tulis ku maneh. Ngarti. Mote botak tapi aduh kumaha nya? Hampura atuh. Tong beja-beja. Aduh eta nulis naon teh? Maka jeung tong sampah saka ku teh. Salah. Tong beja-beja. Tong beja-beja. Asup jar mot. Menyambungkan. Sok menyambungkan troy. Nah, terkonek. Terkonek. Wah, apa yang butut, beren? Oh, bener. Iya. Asup lah, tamal ini asupkan wai, pas ya mah. Oh, salah. Oh, ternyata gede. Oh, keletiknya. Ternyata gede, lah sepatu nang sepat dua ya nama ternyata gede. Yes, asup. Yes, asup. Nuhun atuh. Wah, itu. Mayar kain, tete. Nah, cuma mayar pun wai mah tuh. Pamajikan, sok ngomong. Apa nih mati? Kas kelurahan, mana tu kas RW ya mah? Wah RW nak goreng gadang tu. Wing day, ya tu. Alah, kusti, pan gara-gara RW ing pas saya jeng pamajikan. Naon pas saya jeng pamajikan? Pas saya, aduh, kurang gaji. Lain naon, aduh, kusti pamajikan, tapi kas sareo ke patong-tongong aing mah. Tong-tong kumaha? Wing nongongan kasur, pamajikan nongongan langit. Siapa mana karawai yang sip punya? Sip mau rokok sip? Hah? Mau rokok tu? Sip mau rokok tu sip? Oh, ayah dua batang yo. Iya bang tu lah. Korek na itu. Atau mali sengat. Oh korek mah? Dah kamari oke aing. Lengit korek
aya rokok leungit korek. Hmm. Aya korek eueuh rokok, tungtungna mah curuk ku aing diduruk. Teu kuat aing ngudul aing aduh. Ampun ya Allah ya Rabbi lah. Lain Mang Cepot naon? Ot. Kamari mah aing era euy ku pamajikan. Aduh ngara ku pamajikan ku selain saimah wae. Lain naon pan pasea wae pan. Heeh. Nepi ka aing diusir. Tungtungna mah sare di para aing teh. Tara di para aja. Pangih cetan euy ka pangih. Ya pasti dicarekan jeung teh tuh. Cetan jeung sahar, mana sip? Hah? Cetan jeung sahar. Jeung toha. Astagfirullah. Si Hans itu tuk-tuk nama aing diusir eh. Oh, sare di luhur aing teh jeung beurit bareng urangnya jeung beurit aduh teu sadar aing teh sugan teh lain di luhur euy ngagoler teh pan moja motah aing mah sarena aduh tuk-tuk nama aing ngaguling ka handap anarak tipik kumrang pamajikan aing eta naon nanyakeun naon eta cenah cing cek uing teh tepan make sarung. Sarung daerah aing teh mah maenya sarung nepi ka gombrang cek pamajikan teh heupan sarungna aya aing anjay. Alah ampun teh si pamajikan teh anger nya eta nu eta nya nu rada barus eutik tah si eta kawana karep oke jeung barus sagala. Ya Hansip, kade kudu ningkatkeun ieu keamanan teh euy. Oh, siap mang ah. Nya jeung motnya. Nya atuh sip urang udah siap wae, mun apa ge aya wae. Heeh, lain naon euy kudu ningkatkeun keimanan, keimanan euy. Keamanan. Keamanan. Kamari ge anu kabangsatan euy, duh. Ari maneh naon gadag atuh ya kabangsatan wae. Kamari oh, da pampangna mah yang naik pangkat aing teh. Pangkat naon? Oh, anu kabangsatan. Heeh. Wah, ku aing mah diringkus. Heeh. Heeh, tah padahal bangsatna muruhan aing. Atuh make ku RW aing. Astaga. Oh, maranita kabangsatna. Heeh. Duh bener sih eta mah. Halah, lumayan euy aing naik pangkat tuh nya. Aing pangkat naon sip? Ayeuna teh koronel. Oh, koronel mah penyakit jeung teh. Penyakit jeung teh. Oh, koroner jeung ieu letnan, aya letnan. Waduh. Heeh. Ngan ayeuna teh ah. Kitu we mot euy. Keur kurang semangat gawe teh duh. Nah, atuh semangat kamu ngajaga keamanan mah. Lain naon eueuh we bangsa teh diasa eueuh gawe aing teh. Duh, aing mah. Keun bae, syukur. Jadi pastina lemur urang teh aman. Tiis ceuli herang mata maneh teh. Nya. Tiis ceuli herang panon meureun. Heeh. Nya. Panon tiis ceuli ngucur aing mah aduh. Ah ayo nama hayu ah mot ayo ayo urang kahareup mot lain ke heula kahareup-kahareup di dieu we tuh ngariung ieu teu kuat hayang ieu ieu keur nyari beuteung aing teh rek bese rek nangan kebon deui sarang di mana wae atuh tong di mana wae ai eta teh kudu menjaga kebersihan urang teh nya ge ngarona teu katempo ku batur ah. Kebae empung eueuh ieu RW na. Di panakol de aing ka mana ieu panakol? Panakol. Panakol. Mana nemalan belegu geus teh. Ieu lain. Tah geuningan ieu. Yang naon? Bisi aing keur kiih. Aya anjing ngaliwat bisi ka aing ngegegel bae. Wah ieu takol ieu panakol mah. Heeh, hayu ah, Mang. Hayu sok atuh. Wargi Dahlia, tong ka mamana? Cepot ngagoda. Wih deui saatos ieu. Cepot ngagoda. Ngagoda saha atuh mang? Si cepot ngagoyang Dahlia jang. Alah, sip. Kuang mang cepot. Asa beuki tirisnya beuki peuting deh. Heeh, nu matak teh ge.
beki tiris jeung asa beki keung ayeuna teh motnya. Iya, bener. Heeh. Lainna naon kamari-kamari ge euy aya eta aya kasus. Kasus naon? Nini-nini jangjangan. Nah, di mana ayanya nini jangjangan? Eta di belah lebak. Heeh. Jangjangan kumaha hibar? Lain. Nini jangjangan ngagerwan incuna jangjang gitu. Sugan teh bisa hibar. Sugan teh bisa hibar. Kamana wae si Mang Cepot mah ieu? Tulung. Tah. Tulung. Sip. Ada yang sip. Waduh. Aya naon ye? Suara mae sip. Lain suara mae eta mah. Naon atuh? Gaang. Tulung, aduh. Geningan berdi dia, geningan. Aduh, bapak-bapak tulungan, tulungan. Kunaon ieu, Neng, Neng, Neng. Aduh, ulah gulung gusuk ieu. Kunaon, Neng? Aduh, ya Allah, ya Robi abdi kabangsatan. Wah. Tuh, nya teu ka kontrol mod sia euy. Oh, udah lo ngobrol sip, mana lo ngajak. Sian sip. Aduh. Si Neng ieu. Kunaon, Neng? Abdi kabangsatan. Alah. Naon wae, Neng nu keuna? Ah, sadayana. Aduh, lomari kabongkaran. Terus Neng cicing kabongkaran gitu. Cicing, Mang, dah sieun. Aduh, mot. Karunya. Jangkung badag. Oh, jangkung badag. Bangsatna teh. Bangsatna teh. Nya, taeuna oge ageung. Bitisna ageung. Sip, bitisna sip. Oh. Wah, oh. Terus naon wae nu kapalingan? Sumur aya ieu. Aduh, TV oge anu 13 in dicanak. Waduh. Terus Neng cicing wae. Cicing Mang da sieun. Ya Allah deudeuh teuing. Kulkas, kulkas. Sumuhun dicanak, lomari dicanak, kulkas dicanak, korsi dicanak. Wah, eta mah diringkir kabeh sih. Terus Neng cicing wae. Sumuhun da sieun. Wah. Sieun atuh da na cicing ka moal awewe meureun atuh. Oh, atuh. Wah, kabayangna teh mau bedognya. Heeh. Ya babi tadi perkosa mah. Wah. Diperkosa. Diperkosa abdi teh. Alah, terus Neng cicing wae. Henteu ai diperkosa mah rada goyang sakedik teh. Eh. Aduh, eta mah nepi ka kitu. Sip. Alah, Mang. Gera bawa ka kantor polisi atuh bisi ieu bisi nyelaporan. Nyelaporan. Hayo tuh Neng. Hayu ah urang kapok polisi. Mangga hayu urang nyieun laporan ya Allah ya Robi salaki jabacan balik. Macan balik. Mun nyaheun mah aduh ya Allah nyeri hateun mun salaki abdi. Sok hayu ayo ayo ayo. Urang ieu ka ieu ka polisi. Hayu. Sip eta leungeun sip atuh. Naon? Leungeun atuh kulang kaleng kitu. Eh. Yang sedih itu harus dirangkul. Waduh, siapa kesempatan lain. Aihansip yang baik mah memberi kenyamanan dan keamanan. Sugana nyaman jeung aing eta. Bapak pamajikan. Ayo, ya. Ayo, ayo. Astagfirullah tah kitu motnya. Matak dina waktu ayeuna urang kudu ningkatkeun keamanan. Di ieu patempatan karunya si Neng Bio ge euy. Kabongkarannya. Engke mah diagendakeun Kang jadi tiap puting teh opatan limaan gitulah nu jaga teh giliran. Jaga teh. Oh urang giliran we bener. Si Hansip wae karunya. Ulah si Hansip wae karunya. Da Hansip teh aya opat ieu teh. Heeh. Nganu tilu teh ka mana ieu teh? Oh, cenah tawa ku dengan sorangan. Si eta mah rajin. Heeh. Rajin jeung eueuh nu ngabaturan teh si eta mah hoream. Heeh. Bari kasebeuleun ongkoh di Hansip nu hiji eta mah heeh. Nu watak teh ge kamari ge digebug eta. Heuh tapi nangan bangsa teh mah alus euy. Wah, si eta mah. Kamari ge beunang bangsa teh mot. Beunang kitu. Heeh. Tanu ayeuna mah jiga nanyar deui bangsa teh. Oh, kamari ge aya nu beunang bangsa teh. Heeh. Bangsat, kan eta bangsat pinter teh mah. Pinterna kumaha? Heeh, kan ditanya ku dewek ge. Maneh bangsatnya? Oh, sanes, Pak. Maneh bangsat doma? Sanes, Pak. Abdi mah mung nyanak tali cenah. Mung ngabantun tali cenah abdi mah. Oh, tali mah teu naon atuh lah. Heuh, cik teh iya doma, cik teh mah nyanak tali. Oh, cing tengah bantun tali kan nyangret karena beheng doma. Tungtun berenya. Oh, cing teh maneh maling doma opatnya. Henteu Pak Abdi mamung hiji. Mang opat mu? Opat anu aya teh. Oh. Abdi mamung hiji mang. Cenah. Hayu mah nu tilu cenah.
anakna, jadi abi mah maling teh indungna, nyanak ngabantun indungna, anu tilu anakna nuturkeun. Matak teh oge heuh. Kade motahnya bisi aya nu mau senjata tajam di ongkohnya. Oh bener-beneran mah. Heeh ah. Hayu ah mat ah. Hayu ah mangga. Urang neang di tempat nu rada seger ah. Heeh hayu. Geus rada subuh ye nya. Bisi adan awal tinggal nya. Kedeng deui geus subuh. Geus teu kedeng subuh nya, kedeng deui nya. Heeh hayu ah mat ah nya. Wargi Dahlia, namai parantos kapidangkeun dina acara Si Cepot Ngagoda. Si Cepot Ngagoyang Dahlia. Di 101.5 Radio Dahlia FM Bandung, goyang sik asik, prung ah, go, goyang. Pamitan sanes bosenan, permios sanes desono, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepot Ngagoda. Ngagoda saha atuh mang? Si Cepot Ngagoyang Dahlia yang... Ngagoyang Dahlia.